Ji. On Bray. Ah, tetebakan deui aing teu tarima eleh wae. Iya. Keneh. Sok. Jawab. Sok. Diragap aya pas dilieu euweuh. Memedi jin jeung makhluk halus. Salah. Emang jin bisa diragap? Ya bisa tinggalin film-film atuh sia teh. Korban film maneh mah Bray. Eh, da bener Ji. Euweuh, euweuh salah bari ge eta jawabanana. Naon atuh ieu teh urang arek nanya ka maneh nya. Sok, sok. Maneh lamun setiap boga pertanyaan kitu eta teh jawabanana batur arapaleun teu sih? Nya apaleun atuh batur mah, di dinya hungkul nu teu apaleun mah otakna kur mentok. Aing salah wae sia mah. Da di dinya mah naon teu boga otak meureunna. Boga tuh tuh teu koclak aing Sok mah. Jawab mantakna tuh. Astagfirullahaladzim Ji. Euy, Jin salah. Emang salah. Ayeuna lamun hewan bisa moal? Salah, lain lain hewan Tuh, nya. Lain oge. Eta teh benda mati benda hidup sih? Benda hidup. Benda hidup. Ah, aing mending nanya ketangnya ke penonton lah. Aduan tak aduan. Eh, udah pasti moal apaleun penonton ge sia teh. Sok bae. Yo, para penonton. Euy. Penonton, yo si Haji boga pertanyaan, bisa diragap, teu bisa ditingali, teu bisa dileuk. Ya da eta mah moal mungkin nya euy. Mungkin. Moal. Mungkin Bray. Sababna naon eta tebakan kitu maneh mah? Yeuh, naon anu ditanyakeun pasti aya jawabanana urang mah. Da jawabanana jeung maneh hungkul nyen aing. Nya henteu batur ge arapaleun. Moal moal apaleun. Apaleun. Sok naon jawabanana? Ceuli Bray. Nah, make ceuli. Aya diragap aya pas dieu. Euweuh. Ah, ceuli maneh mah kurang bisa ditingali. Heuh, padahal mah ditingali lain dilieuk. Tapi dah heueuh anjing era.